Babaturan gelo mah susah jeung aing senang jeung batur. Babaturan gelo mah janjian jam 4 datang jam 5. Babaturan gelo mah ngaleng bari neke. Babaturan gelo mah ari nginjem beuki mayar umum. Babaturan nu gelo mah ari udud nyanu teh meuli cadu. Mantap. A lot of time cards. Cuaca mantap kieu gung eh. Aduh. Kopi. Ngarokok kung? Semoga. Sok we. Mah itu kumaha? Coba duit. Kami jauh mah teu bisa euy, ti jauh urang cobaan telepon si Aboyna nih. Sugan aya. Saha baturan maneh? Heuh, CS si dieu. Main mah da bager euy si Aboy mah sugan boga duit tiis gitu. WA na teh mana? Oh iya Aboy. Aboy. Saha ieu euy? Halo boy. Ada apa ya naon? Boy, sugan boga duit tiis euy lah. Minjem euy ieu urang keur jeung si Dadan ada jalan-jalan ieu cuaca rada mantep kieu euy. Oh, duit tiis. Oke atuh urang teang heula. Sugan aya. Ka dieu we ka imah, sugan aya duit tiisna. Urang dagoan di imah. Nya. Alhamdulillahirabbil alamin nuhun boy atuh ari aya mah. Heueuh sateuacan ge urang atau ditulungan. Heueuh atuh enak urang dek ka imah ka didinya lah. Ame tereh. Heueuh jeung si Dadan duaan nya. Nah, sok ka dieu ka bumi boy. Diantosan. Yuk, yuk. Oh, sugan aya duit tiis. Sugan aya duit. Ah. Duit tiis euy. Gede nginjem duit teh euy, si Aboy teh enak. Hayu atuh buru atuh teh kalem heula atuh nyanting, urus-urus itu ini. Sampai ulin atuh sama lieu. Oke, gua kalem ulin mah tuh. Hujan atuh. Hey. Wey. Eta. Aing ngobrol. Eh, kita bagi dua. Mudik pun bagi dua bagi dua. Mana sih sih Emang nih anu murah dia. Saha? Teuing. Wawarkeun ka masjid wawarkeun. Jadi pengumuman kanggo Barang saya beli jual beli. Eta urang butuh duit ya, batur butuh duit bae nginjem ka si boy we. Bae sih jual bolos-bolos sih jeung rezeki anak soalnya mah. Beja-beja. Iya, iya, nah bisi ngadengeun anu leungit. Ayo ayo. Dua, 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 Saya coba ngomong kan. Lain gandeng-gandeng era. Digembok euy kunci. Boy. Oi. Tah euy si kojon euy. Tadi ka jero. Oh. Woi, si eta gogoeran kitu gila ngeunangan standby gitu si bae Kenapa mana boy? Nu HP we lain lain kolot we. Aslina euy capek gawe wae. Diuk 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 diuk. Kopi. Diuk diuk diuk. Untuk jalan kaki. Biar olahraga, biar sehat. Biar sehat ini. Bari nemu HP jeung si Dadan. Wah, di mana? Jalan. Kirakan saya nya. Tapi kata sandina dibuka tuh terang. Tapi pareum. Pareum. Milik oh. Oh, milik milik gede. Ka Mang Amin gitu. Heeh. Goblok ka Mang Amin sabaraha paling heuh. Tapi pareum tapi na. Setengah sepayu. Mana duit teh? Oh, nya mah. Eh. Maraha? Heuh, atuh 20.000 dah mah mahi. Duit tiis lagi. Nah, duit tiis kucing. Oh, sabar kumaha nih? Nah, tiis duit teh sia. Ada lagi duit tiis dina kulkas.